Sege ingawus sedegi pada Purwantara Purwa hartosipun wiwitan Tara hartosipun keraton Keraton ingkang jadi jejer cidarita wonten malih kajabi ing sajroning keraton Alengka Sang Nalendra Prabu Dasabunga Aduh bewas ke proslir bang parwekat Sapa madelepu Pendro alat dia galur getrat cidarita ngawiyasakan saking negara Alengka Dirje ya Prabu Rahwana Dasabunga aduh kerbingung tebagih tungtung sudah manah aduh tebagih pirdana kulantaran manih nang rasa loba dosa loba kelakuan aduh tebener patan ekaula e Prabu Rahwana Dasabunga ayeuna keur bingung teu bagi tungtung sudah manah anu teu bagi sabada biasa dabah kaula teh aya badega atawa patih anu satia satuhu geuning ayeuna mah si gradong teh kabada ya aduh gradong minangka patih kaula anu goreng dedonges anu goreng patut tapi satia satuhu Eka kaula gerandong gerak ka dia baturan kaula sopra tadi pun iya gerandong aduh hatena geus kapanggil ku hiji rajana anu satia satuhu datang ka hiji patepatan taya sanes eta ka bumi de Bapak Indra sapa menepun Pedro alat
Kuring Gusti Prabu. Kuring ngaturan hujung panjenengan. Ayo dateh kaula paratos datang di hareupeun sampean. Kerandong, hatur nuhun geus datang kana pangakhir kaula. Aduh, dina daget ayeuna teh kaduana aya naon Gusti Prabu teh manggil ka kaula jauh-jauh tara biasana. Apakah Anda kangen kepadaku yang ganteng ini? Si Grandong ngajak Sisiwo ka aing. Grandong. Kaula teh ayeuna keur ngarandapan ka bingung, keur susah, keur susah. Aduh teh aya obatna. Aduh Gusti, adepan Gusti teh sakti mandraguna, maenya geuning. Susah-susah. Piraku orang sakti susah. Grandong. Kaula teh geus hayang bapalik pikir, geus hayang tobatan nasuha, geus bosen ka kalayangan hirup dina jalan anu teu bener. Aduh Gusti Prabu. Lamun Gusti Prabu geus bener-bener hayang insap istilah napa. Atuh Gusti Prabu teh pan jalma sakti mandraguna anu linuhung ku ilmu anu jembar ku pangabisa. Nah, ayeuna ku Grandong ku kaula bakal dibere nyaeta cara supaya Gusti Prabu teh mati dengan sempurna. Grandong, kumaha carana? Kumaha carana? Atuh ayeuna mah kieu we Gusti. Pan ieu teh urang tos dongkap di ieu patempatan di rongkokna Bapak Indra mohon. Jadi urang teh di dieu sok hiburan, sok gerak, bingpok pilih ieu mah tuan hajat, bade request lagu atanapi bade nyuhunkeun lagu atanapi bijang sunat da palay naek kana tonggong Gusti Prabu anu sakti mandraguna mangga ieu mah tawis kasono, tawis kegegelan ti urang rahwana sareng Grandong anu ganteng. Atuh kabujang sunat atanapi ka keluarga besar hajat bok pilih aya nu bade kaulan mangga diantos ku Prabu Rahwa. Sing tenang. Mangga. Punten, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak hajat, pilih ya, pilih bade kaulan mangga atuh henteu nya. Teu sawios-wios. Henteu. Lamun henteu geureun urang teh pake cara anu lain ya Gusti Prabu nya. Kumaha? Bade kaulan atanapi henteu. Ayo atuh orang bere lagu anu nyemek-nyemek. Lagu apa, Wak? Grandong teh keur inget kana lagu anu ngareuneuhan. Si Grandong salah anu ngareuneuhan. Sebesa Wong ayu nok caca nok kuci monggo baturan baturan Grandong. Thank you.
Musibah Banyumasa duwe demenan krisi jiwa done jahate sampean bisa berasa remuk hati hancur berantakan ala si Grandong mah saat lo hajat lo hajat ibu hajatnya ada hajat. Tong gradok aida teh urang paracos galaksanakeun kaulan Gusti Prabu sok atuh ayeuna mah napa wa urang nyandak karaman-karuman anu aya di ieu patempatan urang ganti ku kahadean Gusti Prabu kumaha carana gradok aida wa kieu Gusti ayeuna kuring bade lepet ka ieu rompok dat Bapak Hajat bade nyandak silokana bantal anu teh sanesna eta teh sabenerna nambah rereget atanapi aurat tidak baik di keluarga ini kita ambil dan kita buang jauh-jauh. Ayo Gusti Prabu. Punten Bapak Hajat, ya kaulah pada jadak batal anu selokana karawan karuman anu ayah di dia pertempatan. Ku kaulah bakal dihilangkan, bakal dipijit, tak jauh kasih perang kapal lebar. Aduh, ayo boleh kasep ya, nganggo batik. Gusti Prabu, sok ayo nama. Di hitungan ketiga, Gusti Prabu teh alungkeun ieu rereget anu aya di pertempatan secara estafet sok alungkeun. Oke, dialungkeun ka luhur tandana ngilangkeun sagala rereget anu aya di dieu. Sok kurang dihitung hiji sampai tilu. Hiji, dua. Singlar keter kelawan kesu keter keboni angin keter kelawan kesu hahaha lir baik barangnya iya lucu rawas rawas Prabu Rahwana Sabuka sareng badegan anu tes ada si Grandong kerengena sempal kabigoyon kelantaran tugasna tos dilaksanakeun di ieu wewengkon
rentang-rentang tika jauhan ti awang-awang nyirorot hiji cahaya anu teh sanes jaeta adoman perpancaran suta anu bakal nyangkala ieu dua dedawa di piriku Pedro Alatria. Anjeun rahwa dedas sabuka dedawa anu sagalana jin reget di ieu patempatan. Ieu kaula datang sebagai utusan Tri Prabu Rama anu bakal jangkala sampean katut patega sampean. Haet. Anoman, lamun bener-bener anjeun lalaki sakti laladang jagat, sateu acana ngalawan Prabu kaula sok lawan heula kaura sigrana. Grando, sok urang pada-pada jegel sabuk bilang tatu, urang pada-pada gerahkeun kasaktian. Hayo, maculah kurang aja. Anoman kan sakit tu kasaktian anoman. Alah, dibalik alah. Gerandong geragajar aja tanwane dicangkal aku kaula sok ayo dak bakal dipetungku yuk gada atuh sepadah rita yuk gerandong eleh rahwane ayo dak tinggal aja nu bakal dicangkal aku kaula maju geragajar anoman kesian kumaneh gerom maju gerom maju gerom maju iya. Rahwana geus tunduk kana waktu geus ninggal mangsa utama nu sampurna anjeun aya di cakar aku kaula. Iya. Dinasti kersah yang kebampara aya Prabu Rahwana digada ku ieu Anoman tiwas sapada harita. Hadirin yang berbahagia selalu, dengan berakhirnya pagelaran Rama Singkat Rahwana Gugur, berakhir pula perjumpaan kita. Atas nama kerabat kerja yang bertugas, kami dari Langgeng tercinta mengucapkan banyak terima kasih kepada semuanya saja yang sudah bergabung bersama kami di sini. Dan juga kami haturkan ataupun kami mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila ada salah dalam penyampaian lagu ataupun tutur sapa kami yang kurang sopan. Inilah kami manusia biasa yang ingin berkarya di bidang seni. Akhirul salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.